Isradi kondisi ujar Rabbul Alamin Jibril tu dihirmakan malaikat al-amin para nabi utusan terlibat kejadian Isra Mi'raj pangeran teratur anugerah An-Nabi sallallahu alaihi salatullahi alaihi wa ya Allah. Khusus dari para pelanggan dan kasih negara Supados Patung Kapayung warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Cakepnya tong roboh banyak anak-anakan jadinya. الذي علمنا بأنه لا إله إلا الله وأن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فيا عباد الله ويا أمة رسول الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتباع سنة رسول الله لعلكم تفلحون. Hadirin hadirat, dulur-dulur anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimuliakeunana. Wabil khusus para kesepuhan, para ulama, para ustad, para dai, para muallimin, para santri, para ahli majelis ta'lim, para ahli masjid, oge sakumna ikhwan ahbab muslimin muslimat mukminin mukminat, baik anu hadir dina ieu majelis secara muwajahah maupun anu hadir melalui audio video streaming dimanapun berada. Mobil khusus Ananda Jangheri sareng Al-Makhtun anu di Khitan yang bustan anu kalintang didoakeunana. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala kuasilahna wujud ieu gempangan anu mulia Allah ngahujankeun welas asihna ka urang sadayana. Allah ngahujankeun barokah ka urang sadayana. Allah ngahujankeun pangamburana ka urang sadayana. Allah ngahujankeun ridhana ka urang sadayana. Allah ngahujankeun cintana ka urang sadayana. Allah ngahujankeun nikmatna ka urang sadayana. Allah ngahujankeun rezekina ka urang sadayana. Allah ngahujankeun kasalamatan, kabagjaan, kamuliaan ka urang sadayana. Allah ngahujankeun pituduhna sareng pitulungna ka urang sadayana. Allah ngahujankeun segenap anugerahna ka urang sadayana, baik dina waktu urang hirup di dunia oge tatkala urang aya di alam barzakh, oge tatkala urang ke aya di akhirat. Sing nepi ka jadi sababia asupna urang ka surgana sarta urang kenging syafaat ka kasihna Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moga-moga doa-doa urang dikabul ku Allah. Dipanjangkeun umur urang sadayana. Kalayan ditambihan ku disehatkeun, diafiahkeun jasmani rohani urang sadayana.
dikiatkeun digagahkeun dina kumaula kamantenanana dina nyampurnakeun ngikuti kana sunnah-sunnah nabina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke moga urang dilimpahi rezekina kalayan rezeki anu halal anu sae anu barokah nu gampil ge urang dibabarinan batur hirup rumah tangga bojo caroge putra turunan dulur sobat tatangga baraya ahli kampung ahli negeri nusadayana disorolehkeun ku Allah turunan anu ngabahagiakeun urang sadayana anu ngangkat harkat martabat urang sadayana anu nyafaatan ka urang sadayana turunan anu jadi pamimpin-pamimpin dina katakwaan anu mimpin ahli katakwaan moga-moga dina akhir hayat urang sing husnul khatimah kuburan urang sing jadi taman-taman surga oge moga-moga yaumul kiamah urang dikumpulkeun di hadapan bendera Nabi urang ngariung sareng para nabi, para rasul, para wali, para ulama, para syuhada, para sholihin. Oge moga-moga urang sing tiasa ngaleueut tina talaga nabi tina dampal pananganana langsung. Oge moga-moga urang sing lebet ka firdaus a'la kalayan syafaat nabi tanpa dihisab heula. Oge moga-moga dan kala urang di surga sing ditinggalikeun urang ka Allah sing ditinggalikeun kana zat Allah salalawasna sing ditepangkeun ka Allah salalawasna anu mangrupakeun puncakna nikmat surgawi nu mangrupakeun puncakna pangkat makhluk daya deui yuati tatkala ditepangkeun ku al-khaliq kana zat mantenanana ditinggalikeun dicagetkeun ku mantenanana ka mantenanana tiasa ngaraih cintana ngaraih ridhona ngaraih ulas aslinya eta puncakna kapangkatan makhluk kalayan keagungan junjunan alam sayyidina wa maulana Muhammad muga wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Alhamdulillah dulur-dulur urang ku Allah dikuatkeun nepi ka wayah kieu teu hees. Alhamdulillah sing atos kuat teu hees dikuatkeun ku Allah. Ayeuna hees wae na kusaha kitu. Jara rauh tiditu bisa hadir dina majelis anu agung ieu kusaha ditepikeun ayeuna teu bisa ngalengkahkeun suku nu deukeut teu bisa kusaha kabehan kaki ku Allah dan kalau urang dikuatkeun ku Allah ku maula ka Allah dikuatkeun ku Allah eling ati urang ka Allah dimampuhkeun ku Allah Ta'ala ikuti kana sunnah Nabi urang dan kala urang dibasihan kemampuhan ku Allah pikeun nyerap ilmu mantenanana ilmu Nabi mantenanana dan kala urang ku Allah dipaparinan kemampuan pikeun ngariung sareng hamba-hamba anu saleh
sareng para ulama. Panon urang ku Allah sina neuteub wajah-wajah ulama. Ceuli urang ku Allah sina nguping suanten dawuh-dawuh ulama. Ati urang ku Allah dianggo tempat ilmu mantenanana. Letah urang ku Allah dibasihkeun dianggo zikir kamantenanana. Sholawat salam ka janten Rasulullah. Teu aya anugerah tertinggi seperti eta teh. Dina carita sejarah anugerah nuku Allah dipaparingkeun ka kabeh makhluk di alam mana bae. Aya anu bisa nyaruaan karena hebatna anugerah anu bieu. Dan kala ati makhluk ku Allah dianggo tempat eling kamantenanana. Dan kala ati makhlukna ku Allah Ta'ala dianggo tempat cahaya ilmuna. Tiasa munajat kamantenanana. Dan kala jasad hamba-hamba Allah ku Allah Subhanahu wa Ta'ala terus digerakkan dina makna ibadah kamantenanana. Ngaji kaditu kadinya, sholat, silaturahmi, saum, bunga haji, umroh, dakwah berjamaah, tuh bisa sedekah, bisa jariah. Dan kala lisan ku Allah Ta'ala dibasihkeun bisa ngaca Quran, bisa ngaca sholawat, warnaning tasbih, tahmid, takbir, bisa dakwah, masihan nasihat, masihan ilmu penusannya. Jadi orang bisa ngadengi karena dawuhan Allah. Subhanallah, bisa ngariung sareng rusaroleh, bisa ningali wajah orang. Kayak kamu bisa ningali panon orang karena wajah-wajah ulama Allah. Kamu lamun ningali karena wajahna Rasulullah. Pambagja-bagjana dina dongeng anugerah. Allah maparinan nikmat dunia, warnaning nikmat dunia itu oke anugerah. Anugerah itu teh. Pasihan harta, bana, jabatan dunia, kecerdasan, karena haliah dunyawiyah pengetahuan, karena haliah dunyawiyah pengetahuan, karena rahasia-rahasia kadunyaan. Ieu sadayana ge anugerah. Pasihan sehat, jag-jag, kuat, ieu anugerah. Pasihan jasmani, rohani, itu ciptaan Allah anugerah, tapi tidak uang nepi. Uang nepi karena anugerah lebih teh. Jalman-jalman ku Allah atina teu dianggo tempat iman. Kamantenanana, ka Rasul mantenanana. Anu atina ku Allah teu dianggo tempat eling kamantenanana. Anu ku Allah Ta'ala atina malah dipinuhan ku teu iman, teu percaya, teu hayang nyaho-nyaho acan kamantenanana. Malah atina dianggo tempat hayang nyulayaan kamantenanana.
jasadna nu ku Allah digerakkeun pikeun maksiat ngalakonan mang pirang-pirang hal anu goreng ngagolimi nu sejen ngarampas hak nu sejen zina judi minum arak konsumsi narkoba maling majeng nu didahar nu dipake sadayana estuning hal anu ku Allah teh dipikari Allah ini ka ditu ka dieu digerakkeun ku Allah taala kana naon nu kana gapleh nu kana catur alet-aletan ka ditu ka dieu nu kana nonton hiburan itu hiburan ieu tuluy merasa bangga jadi viking bola tuluy panona ku Allah digerakkeun ditundukkeun pikeun ningali film-film anu kabehanana wadul anu hanya menang karya-karya hawa nafsu jelema film joda mah nu film itu mah ieu mah anu celina ku Allah digerakkeun ditundukkeun pikeun ngadengekeun sorak-sorak jelema-jelema anu teu areling ka Allah bahkan jelina ditundukkeun pikeun ngadengekeun kagorengan si A jeung si B tuluy letahna ku Allah digerakkeun pikeun ngomongkeun hal-hal anu sama sakali teu berarti nyaritakeun dunya jeung dunya dunya jeung dunya dunya jeung dunya beberepetan ngobrol teu cukup sajam 2 jam teu cukup di ditu di dieu kabeh tempat dipake ngobrolkeun dunya letahna seperti itu malah letahna ku Allah digerakkeun pikeun nyaritakeun kagorengan nu saeja resepna ngariung jeung jalma-jalma nu teu eling ka Allah anu teu mengenal Allah teu mengenal Rasulna Allah anu lain ahli ibadah ka Allah resep ngariung jeung nu kararitu panona dipake neuteub nu kararitu cinta ka nu kararitu malah dipangpangkeun di imahna masing-masing di kamar masing-masing foto-foto na jalma-jalma nu teu areling ka Allah bahkan nu kafir sekalipun pada iya artis Korea iya itu mah iya nepi ka dijieun DP saking naon saking resep lagi kanu kadar itu hari-harina jeung penting-pentingna selalu sono nate kanu kadar itu malah merasa bangga ku kitu detik per detik menit per menit melaju jam per jam melaju anu ngurangan umurna semakin dekat kana alam kuburna semakin dekat kana alam wawalas anu pasti bakal karanapan moal bisa mundur moal bisa mundur moal bisa ngaraneun moal bisa suatu saat pasti bakal dikuburkan dari yang kubur. Inungna bapana, pamajikana, salakina, kabeh anakna, kulawargana sobatna, nu bisa nulungan. Najan bengharnya caka, nu bisa nulungan harga. Boga rekan jadi jenderal, hatta presiden sekalipun, teu aya nu bisa nulungan. Alungkeun ka ditu jauh. Alungkeun jauh. Leweh kula wargana paling sajam 2 jam. Geus kituna parebut warisan. Pamajikanana kawin deui ka batu. Salakina keur hirupna pamajikanana geus hayang kawin deui. Ieu fenomena nu nyata. Ieu fenomena nu nyata. Oh, malah aya nu dor-derdar anakna injuna parasea dulur jeung dulur parebutkeun warisan.
tinggal indung bapana nepi ka pecah jeung nu jadi dulur teh hayang wau jeung babah nyobat jeung dulur sorangan kabar bedog Arasaan bener ngapain penting teh di korowat umur teh. Padahal ku berang ku penting teh di korowat umur terus dikurang terus. Kecebur we ka alam kubur. Euleuh. Sanu bisa nyelamatkeun diri. Mata walaupun ia dunia anugerah kecerdasan karena dunia anugerah bisa bahasa itu bahasa ia 100 bahasa bisa itu anugerah tahu tentang rahasia ia bumi anugerah buka gelar duniawiyah anugerah lain nepi karena anugerah iman, anugerah Islam, anugerah ihsan malah itu bisa nepi karena anugerah bisa kumaula ka Allah eling ka Allah, eling ka Rasul ari aranjeun ayeuna nepi ka wayah kieu teh ieu teh dongeng keur hayang ngagukeun saya teh caritana jawab Kangjeng Nabi Muhammad oh jadi pangnanyeun pangung di alus-alus teh ati aranjeun teh hayang ngagukeun saha Kangjeng Nabi jadi nu aya dina ati anjeun saha Kangjeng Nabi Muhammad nu aya dina pikiran aranjeun keagungan saha Kangjeng Nabi Muhammad Masya Allah anu ku anjeun di dago-dago hayang ngupingkeun dongeng saha Kangjeng Nabi Muhammad tuh ieu terbangan ngiringi tepakna ieu tuh itu nyarioskeun saha Kangjeng Nabi Muhammad tukang masak olah nyuguh tamu-tamu dongengna ieu teh karana saha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabeh budak ku yang heri disunatan teh disunatan teh laksanakeun sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayangkeun ku urang aya teh anugerah terhebat teu saeutik nu teu hees unggal peuting teu saeutik tapi lain dina arti nu ieu teu hees unggal peuting teu aya nu neangan dunya teu hees unggal peuting teh nu nyupiran wae teu hees unggal peuting teh aya anu ulin wae teu hees unggal peuting teh aya nu gapleh aya nu catur aya nu nongkrong bersyukurlah ke Allah Ta'ala tatkala malam ieu urang ku Allah dikondisikeun teu hees tapi dina arti urang ngagungkeun Allah eling ka Allah dina makna urang ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad eling ka Kangjeng Nabi Muhammad dina makna urang ngagungkeun kana naon-naon nu diagungkeun ku Allah ya nu disebut rajaban teh nu disebut rajaban eta mah paribasa aya arti rajaban teh naon eta mah peribahasa tina naon peribahasana ibaratun nu disebut rajaban teh ibaratun tina naon ibaratun eta ibarat tina iji ngagungkeun Allah anu ngaisrokeun ngami'rajkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai kakasihna anu ngagungkeun anu nyiptakeun bulan Rajab nu diagungkeun ku mantenana hiji eta kadua nu disebut rajaban teh ngagungkeun
kakasihna anu diisrokeun nu dimi'rajkeun ku mantenanana anu diunggulkeun di atas sagraya makhluk mantenanana nupang dipika cintana ku mantenanana nupang dimuliakeunana ku mantenanana nupang ditakwakeunana ku mantenanana nupang dinyahokeunana ku mantenanana ka mantenanana nupang dicakeutkeunana ku mantenanana ka mantenanana anu pang disucikeunana ku mantenanana anu pang disampurnakeunana sifat-sifatna ku mantenanana anu pang diwangikeunana ku mantenanana baik zatiyahna maupun sifat-sifatna baik asal usul penciptaanana ti awal mula diciptakeun dugika teu aya batasanana anu pang disieunkeunana manahna kumantenanana kamantenanana dugi ka langsung dinyatakeun ya anugerah ku nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni akhsyakum lillah inni a'lamukum billah wa atqakum lillah wa akhsyakum lillah sanyana kami adalah anu pang berilmuna pang nyahona ka Allah tinimbang aranjeun anu pang takwana ka Allah tibatan aranjeun anu pang sieuna ka Allah tibatan aranjeun ieu dina hadis anu masyhur dinyatakeun langsung ku Nabi urang subhanallah anu pang dihebatkeunana anugerahna ku Allah ka mantenanana nupang dihebatkeunana mukjizatna ku Allah taala kamantenanana di atas mukjizat seluruh rasulna nupang dikedepankeunana ku Allah janten imam secara mutlak di mana sadaya makhluk kudu jadi makmum bantenana subhanallah tayeu anu diisrokeun dimi'rajkeun ku mantenanana jadi urang teh disebut Raja Banteng hiji ngagungkeun Allah nu isrokeun ngami'rajkeun nyiptakeun bulan Rajab nu ngagungkeun bulan Rajab kadua ngagungkeun nu diisrokeun nu dimi'rajkeun saha eta teh apa nu dipang na teh kumantenanana ya di junjunan alam sayyiduna wa maulana Muhammad kadilu nu disebut Raja Banteng urang teh ngagungkeun Isra'na ngagungkeun Mi'rajna ngagungkeun kejadian eta anu teu pernah terjadi di alam semesta la qablahu wala ba'dahu teu pernah terjadi sebelumnya teu pernah terjadi sabadana teu pernah terjadi ka malaikat manapun teu pernah terjadi ka rasul manapun teu pernah terjadi ka sakabeh ciptaan Allah ieu kejadian khusus kejadian anu ku Allah subhanahu wa ta'ala dipaparinkeun ka nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad. Apakah pernah dengar aya seorang rasul nu diisrokeun dimi'rajkeun sateacana? Apakah pernah dengar riwayat bakal ada siapapun yang diisrokeun dimi'rajkeun ku Allah sabadana? Apakah pernah dengar ada satu malaikat nu diisrokeun dimi'rajkeun ku mantenanana? Jadi nu diagungkeun ku urang teh naonana? Isra'na Mi'rajna hiji urang Raja Banteng ngagungkeun saha? Allah. Ngagungkeun Allah. Mata sok dibaca ayat subhanalladzi. Oh subhanallah. Memeh nyarioskeun asra bi abdihi nyarioskeun bi abdihi teh nyarioskeun alladzi asra heula. Maha suci zat anu ngaisrokeun eta. Diheula kakara
nu diisrokeun gitu. Ya, saha nu isrokeun diabdi hambana. Oh, ngagungkeun nu kadua. Nu katilu ngagungkeun naon? Isra Mi'raj. Alias kajadian. Tadina ieu kajadian Isra Mi'raj teh pangna ku urang diagungkeun karena kejadian Isra Mi'raj adalah kondisi yang dikondisikan oleh Rabbul Alamin yang teragung. Bagaimana kalian tahu bahwa kejadian itu teragung? Begini saja, kecil-kecilan aja, gampang. Ini kan melihat bukti. Satu, kalau kita lihat makhluk yang Allah muliakan itu adalah para nabi, para rasul, dan para malaikat. Itu termulia. Sepakat enggak? Sepakat enggak? Ayo. Sekarang kita lihat seluruh malaikat yang jumlahnya terbanyak dari jumlah ciptaan Allah yang lainnya. Tidak ada jumlah terbanyak kecuali jumlah malaikat. Dan pimpinan para malaikat itu adalah 10 yang wajib diketahui itu. Dari yang 10 pimpinannya 4. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Azrail alaihi wassalatu wassalam. Dari yang 4 pimpinannya 2, malaikat Jibril dan malaikat Israfil menurut sebagian riwayat. Menurut riwayat malaikat Mikail. Yang paling puncaknya ikhtilaf. Di antaranya malaikat Jibril alaihi salatu wassalam yang menjadi pimpinan tertinggi. Itu pimpinan panglima tertinggi di kelompok siapa? Malaikat. Lalu kalau kita lihat kelompok para nabi. Kelompok para jumlah para nabi 124.000 nabi menurut sebagian riwayat. Lalu pimpinannya 313 yang disebut para rasul. Dari 313 ada lagi yang terpilih 25 yang disebut dalam Quran. Lalu dari situ terpilihlah 5. Menurut sebagian ada 6 tambahnya, yaitu Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam yang masyhur dalam riwayat. 5 yang disebut ulul azmi, yang disebut oleh para ulama. Di antara sebagian ulama menazamkannya dengan mentertibkan kepangkatannya, yaitu Muhammad, Ibrahim, Musa kalimuhu, wa Isa wa Nuhu hum ulul azmi fa'alami. Muhammad, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yang paling tinggi, ulul azmi, imam ulul azmi. Kedua nabimu Muhammad, kedua Nabi Ibrahim alaihissalam. Ketiga Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Keempat Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Kelima Nabi Nuh alaihissalatu wassalam. Baik, ini sebagai bukti, dan segala rupa juga harus pakai bukti. Berkata bahwa kejadian Isra Mi'raj terhebat, teragung, ya. Atau apa itu Isra Mi'raj? Ya, sayangnya Isra Mi'raj. Isra Mi'raj adalah kajantenan Allah sang pencipta alam semesta ngulem kakasihna. Naon? Apa itu Isra Mi'raj? Isra Mi'raj itu bisa yang apal hakikat daripada Isra Mi'raj. Bukan Nabi berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, bukan Masjidil Aqsa sampai ke langit. Bukan itu yang disebut hakikat Isra Mi'raj. Adalah mengundangnya Allah dengan undangan pengagungan, dengan undangan kecintaan, dengan undangan kerinduan, dengan undangan kasih sayang, dengan undangan keridhaan, mengundang kekasihnya tercinta, teragung, pilihan dari alam semesta, majikan semua ciptaannya yang bernama Muhammad
tempat dan di alam yang semua makhluk, hatta malaikat, hatta nabi, kasyafnya tidak nembus ke sana, boro-boro bisa masuk, kasyafnya dia juga tidak menembus ke sana, melewati Sidratul Muntaha. Yang alam itu dikhususkan Allah menciptakan alam itu hanya untuk kekasihnya Muhammad. Subhanallah, bayangkan kurang untuk menerima curahan anugerah yang mana semua makhluk tidak ada yang boleh tahu. Anugerah apa itu? Keilmuan apa itu? Sehingga para aulia membagi bahwa ilmu Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam dibagi 3 bagian. Yang pertama adalah ilmu yang diperintahkan oleh Allah untuk ditabligkan lagi kepada umatnya. Itu satu. Termasuk apa? Ilmu Quran dan ilmu Sunnah. Yang kedua adalah ilmu asrar, ilmu rahasia yang tidak diwajibkan oleh Allah untuk disampaikan oleh Nabi kita kepada umatnya kecuali atas keinginan Nabi kita tersebut. Kepada siapa akan diberikannya? Itu ilmu asrar, ilmu wilayah, ilmu kewalian dan sebagainya. Itu tidak sembarang. Yang ketiga adalah al-ilmul maktum, ilmu yang sangat dirahasiakan, khusus ada di Nabi kita, hatta semua malaikat tidak ada yang boleh tahu. Semua Nabi tidak ada yang boleh tahu, tidak bisa dikasyaf oleh siapapun. Itu adalah ilmu yang khusus antara Allah dengan kekasihnya, antara kekasih dengan kekasihnya, bainal habibu habibi Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Dan karena Rasulullah melewati Sidratul Muntaha, malaikat Jibril tidak bisa masuk, tidak boleh masuk, hatta malaikat Jibril. Lalu apa yang Allah curahkan kepada Nabi kita, malaikat Jibril juga tidak tahu. Itu namanya al-ilmul maktub. Al-ilmul maktub, ilmu yang sangat diumpati sekali. Ini ilmu yang sangat diumpati. Yang kita ketahui sholat, ya itu mas sholat mah yang sebagian, hanya di bagian kecil. Oh, itu yang kita ketahui tentang waktu itu Allah memerintahkan sholat, itu masih bagian kecil. Kan masalah sholat itu, andai kata tidak Allah perintahkan di waktu Mi'raj, itu kan diperintahkan pula dalam Quran. Di luar Mi'raj, perintahan sholat itu bukan sekedar perintahan sholat di waktu Mi'raj, itu hanya sebagian. Bukan itu yang dimaksud. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala allamahu ma'allam wa afhamahu ma'afham, bahwa Allah auha ilaih ma'auha wa alqa alaih ma'alqa. Allah Subhanahu wa ta'ala di saat itu Allah menghujankan keilmuannya, menghujankan segala anugerahnya, wahyunya tanpa melalui pelantaran malaikat Jibril. Boro-boro malaikat Jibril bisa menemani, tahu pun juga tidak. Bayangkan oleh kita arti daripada Isra Mi'raj. Sekali lagi, apa itu hakikat Isra Mi'raj? Apa? Undangan siapa? Undangan Allah, kekasihnya Rasulullah. Undangan sang kekasih kepada siapa? Kepada kekasihnya. Undangan atas nama apa? Atas nama pengagungan, atas nama mahabbah, kecintaan, atas nama kerinduan, atas nama keridhaan, atas nama kasih sayangnya sang kekasih kepada kekasihnya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh begitu. Oh sudah. Pernahkah ini terjadi sebelumnya? Pernahkah terjadi sesudahnya? Akankah terjadi? Pernah terjadi kepada malaikat? Pernah terjadi kepada para nabi?
permasalahan bukan bisa pergi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Karena apa? Manusia pun juga bisa. Yang menjadi permasalahan bukan dari Masjidil Aqsa bisa ke langit. Kenapa? Para nabi juga bisa. Malaikat biasa bolak-balik ke langit sampai langit ke-7, sampai Sidratul Muntaha. Oh, itu urusan biasa. Bagi kelas malaikat melihat surga, melihat neraka, urusan biasa. Bukan itu yang jadi agung. Bukan itu. Kalian tahu tukang beca suka bolak-balik di Cibaduyut, tukang ojek suka bolak-balik di Cibaduyut. Apakah disamakan tatkala datang presiden ke Cibaduyut? Padahal sama kok, presiden dari Jakarta ke sini, orang Jakarta bolak-balik ke sini, nggak jadi heboh. Tapi tatkala ada presiden ke sini, gubernur heboh, Kapolri turun, jenderal-jenderal turun, jalan-jalan yang rusak dibenahi jauh-jauh hari. Ini kan membenahi jalan itu tidak cukup 1 juta, 2 juta, 10, 20 juta, 112 juta, miliar. Tidak jadi soal. Tidak jadi soal. Kenapa? Presiden mau datang. Kesenian dari seluruh daerah diadakan. Yang terbaik, bukan yang enak diamnya. Ini yang terbaik. Kenapa? Presiden. Untuk menghormat presiden. Makanan, minuman, di samping harus dicek dulu kesehatannya, keenakannya, keindahannya, tempatnya, permadaninya, segala macam. Tidak boleh permadani yang pinjam dari masjid anu ke sekolah. Tidak boleh. Kenapa? Untuk sampai orang nomor 1 RI. Gitu kan? Gitu kan? Polisi, tentara dikerahkan, bukan 10, 20, ratusan dikumpulkan. Tank wajah disiapkan. Polisi yang siap tembak kalau ada yang mengganggu. Tim gegana semuanya diturunkan, sterilkan jauh-jauh hari. Heboh semuanya. Padahal tukang beca bolak-balik ke Cibaduyut gitu. Ya, satu juga heboh, juga RT gitu, itu heboh. Tapi begitu Bapak Presiden mau datang, kenapa kok jadi heboh? Setiap orang bisa kok dari Jakarta ke sini naik mobil, ada yang naik itu, bisa kok. Bukan itu. Ada makna di dalamnya. Siapa ini yang berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Atas dasar apa berangkatnya? Siapa yang berangkat dari Masjidil Aqsa ke langit atas dasar apa? You understand? Are you crazy? Ya, crazy malah. Ayo pikirkan oleh kita umat Islam. Karena banyak umat Islam yang tidak tahu terhadap makna Rajaban yang sesungguhnya. Banyak yang tidak tahu. Sehingga menyepelekan Rajaban. Apa itu Rajaban? Bid'ah, kadolalah, dan sebagainya. Kenapa? Karena tidak tahu. Bodoh. Jadi perlu dibuka ini. Apa sih itu Rajaban? Rajaban kan hanya ibaratun. Hanya ibaratun. Tuh. Hanya paribasa we eta mah. Eta mah ngaranna geus jadi istilah gitu, ilar. Sebetulnya lain eta. Oh. Kan mulai gitu pan urang teh. Dulu itu kuning Rajaban begitu. Apa buktinya? Kehebatan dan keagungan kejadian Isra Mi'raj itu. Begini, dia mah nyaritakeun, oh, can. Ngan sakitu geus kakodok ku urang. Oh, gitu kan? Kieu sebenarnya mah itu bukti fakta yang menunjukkan bahwa kejadian Isra Mi'raj itu teragung. Begini faktanya. Malaikat yang tadi sudah diceritakan di mana kedudukannya. Para nabi yang tadi sudah diceritakan di mana kedudukannya. Pemimpin-pemimpin malaikat dan pemimpin para rasul
muslimin yang tadi sudah diceritakan bagaimana kedudukannya, semuanya hanya bertindak sebagai panitia. Malaikat Jibril, panglima tertinggi, bertindak sebagai tim penjemput. Bayangkan, tim penjemput Allah. Bayangkan ke orang, malaikat Jibril, panglima semua malaikat, hanya bertindak sebagai apa? Para malaikat yang lain, panitia, bagian itu, bagian ini, bagian penjaga pintu langit, bagian wah segala macam dikerahkan. Burak dari surga diturunkan. Terus eskalator terhebat yang Allah ciptakan, yang tidak boleh dipinjak oleh siapapun, hanya untuk seorang kekasihnya saja, dan hanya untuk diinjak di malam itu saja. 7 eskalator yang jaraknya dari bumi ke langit, yang eskalator itu datang dari surga, dihias dengan hiasan surgawi. Begitu Nabi memijakkan kedua telapak kakinya di Masjidil Aqsa, hanya hitungan kurang dari 1 detik sudah ada di pintu gerbang langit ke pertama, tanpa ngegibung. Itu eskalator yang ada di mall tuh. Kalau kita pijak cepat dikit, ngegibung jam, ngegeblak kurang tahu kudu muntah. Begitu banyak yang dijam-jam terus mencenur serta loba apaan? Benarnya ini eskalator dari langit, dari pintu langit. Bayangkan panjangnya sampai bumi berapa? Ukuran jarak tempuh 500 tahun. Dari langit kedua ke langit ketiga, lain lagi eskalator dari eta cabut heula siga taraje urang lain. Dari langit kedua ke tiga, dari 3 ke 4 sampai ke 7, lain lagi alatnya dari 7 sampai Sidratul Muntaha, udah lain lagi. Untuk siapa Allah menciptakan itu? Disimpan oleh Allah. Ya eskalator teh cenah lain ngadadak harita ngadamel. Lain. Disimpan ku Allah, eta eskalator disimpan ku Allah. Keur hancengan engke kakasih mantena badi diulem ku Allah. Engke tah fasilitas sarana prasarana parantos diayak. Alam anu paragi kanggo junjunan khusus sareng Allah tos didamel di awalna keneh. Engke ieu teh keur hancengan kakasih mantenanana. Inu lepet ka dieu teh muantenana malaikat Jibril maksakeun anjeun satunya beas nu sakitu badagna cenah salirana 600 janjang congok namun diasupkeun ka dunya heuring alam dunya. Begitu maksakeun anjeun dipaksa ku junjunan supaya nyarengan ngamelewati Sidratul Muntaha, kabakar malaikat Jibril ngariut menciut jasadna jadi sageng manuk piit. Bayangkan fata akhor Jibril enggal mundur di mantanana. Kumaha tuh? Itu teu mampu. Tadi dia bukti bahwa jasmani Nabi mah, ruhani Nabi mah panggagah-gagahna. Padahal di Al-Quran disebutkan malaikat Jibril di kuwatin indadil arsy makinu, gagah perkasa. Tapi buktinya teh biasa, satu yang biasa lebat jadi segede piit ya. Mun ngalengkah deui kaduruk leungit genghek kabeh. Bayangkeun ku budak. Tapi Nabi urang kumaha? Terpengaruh teh jasmanina. Terbakar enggak? Henteu sugan menciut henteu. Cirita kagagahan ku Allah dipaparikeun ka Nabi urang. Allah. Bayangkeun ku urang tah, kudu nepi kadinya bayangan teh. Lain salewat, rajaban euy, rajaban muah, balik, ke rajaban hees. Sakit tuh. Rajaban, sedangkan rajaban culang ciling ningali awewe nu geulis. Dah goblok siapa gitu.
itu Raja Ban si goblok. Kadang ngalepok, si goblok mah menteu ngalepok, si goblok mah. Tadi Raja Ban si goblok. Penting teuing protes si goblok mah ada. Si goblok teh si apa? Ayo nonton bola mah lebih ke subuh, itu protes. Dan itu si goblok mah. Terjudulan kayak boleh Raja Ban penting teuing teh Raja Ban si goblok. Setuju ente? Terus dulu jadi dari orang Bali belum saya pikir tuh jika kita udah disebut Isra Mi'raj, jadi malaikat Jibril bertindak sebagai apa? Tim menjemput. Subhanallah. Seluruh malaikat paciweuh jadi panitia. Ari para rasul kumaha ngan ukur jadi pager ayu. Ku Allah digugahkeun ti alam kuburna. Keluar di alam barzah, keluar sambut kekasih kuku Muhammad. Terus ngeberes di Masjidil Aqsa nyambut Nabi urang sadayana, dimarhabakeun Nabi urang ku sadaya para nabi 124.000 nabi teu aya nu kakantun nyambut Nabi urang. Lalu di dinya sadaya berjamaah salat. Saha nu jadi imam? Jawab. Saha nu adan? Kangjeng malaikat Jibril. Malaikat Jibril jadi modin. Malaikat Jibril jadi modin itu Kang ada. Sakitu. Seluruh para malaikat, seluruh nabi, para ulul azmi di belakang mantenanana. Teu aya imam anu mutlak, kepemimpinan anu mutlak di alam semesta. Angin milik Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Sehingga pribados nyebat dina tawasul pribados lakal imamatu itlaqan. Lakal imamatu itlaqan. Ya Rasulullah, kepemimpinan secara mutlak hanya milikmu ya Rasulullah. Wa ma sadaquka fil maqamati. Tidak ada satupun makhluk yang bisa mendahuluimu dalam semua maqam dan kedudukan. Bayangkan ku urang, para nabi sebagian apa? Pager ayu. Begitu Rasulullah naik ke langit pertama, kedua, ketujuh, nabi-nabi yang tertentu yang punya keistimewaan di langit-langit tersebut, beliau langsung mendahului nabi kita. Apa? Untuk jadi pager ayu lagi. Begitu nabi urang tos berjamaah apaan cenah di Masjidil Aqsa, begitu nabi urang kalingin ka hiji tepang deui. Sareng tadi berjamaah siap paciweuh nabi teh. Terus beres salam. Apa nabi pada di langit? Begitu nabi urang sumping teh langsung disambut deui ku manten Nabi Isa, Nabi Yahya apa cenah lagi sabar? Langit kedua, Nabi Musa terus siap-siap. Nabi-nabi ulul azmi teh, nabi-nabi ulul azmi teh, sadayana pada siap nyambut sadayana. Nyambut teh teu bisa nuturkeun jauh. Nabi nu lagi di langit kahiji barang junjunan ka langit kadua teu pernah deui di langit kadua teh teu tiasa kieu. Piraku teu kekejotan hayang ngiring junjunan, piraku teu kekejotan hayang ngiring junjunan jadi tamu Rabbul Alamin, tamu kebanggaan, tamu anu pinuh ku kacintaan. Piraku teu hayang ngiring ka junjunan, piraku sadayana pada terus terakhir nu kieu teh malaikat Jibril. Sidratul Muntaha junjunan lebet ka Sidratul Muntaha, malaikat Jibril pada biasa.
Apa sih heureuy? Siga heureuy kan? So, apakah orang teu hayang nyarangan tatkala aya hiji kakasih Allah nu diulem ku Allah dengan penuh cinta di Allah, penuh pengagungan di Allah. Nah, daya orang nyarangan mantanana. Namun nyarangan berarti kacanak orang teh nya, kacanak mulia kan? Tatkala orang teu tiasa nyarangan, apakah orang dina hate? Tuh, kumaha perasaan? Kabehana ge ieu makhluk teh ulang jantung. Kabeh makhluk ulang jantung. Kabeh malaikat kabeh nabi ulang jantung. Tatkala dikantunkeun ku nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad. Aya nu tiasa budak, teu aya nu tiasa budak, teu aya nu tiasa nyarangan, teu aya. Kabeh pada ulang jantung, pada cukcuk. Hanya bisa tarik nafas saja. Hanya bisa tarik nafas saja. Gitu. Keur mangkokoro tamah goreng batu. Sekolah SD teh tamat-tamat acan. Tuh. Bayangkan ku urang, tuh. Ai kok jeung geulis kawan-tiwan teh endah ka bina-bina. Kata mah waduh iya jabatan anak Masya Allah wanita jet set berkarir gitu. Kekecotan eta hayangna. Tapi kasih kalau kesehatan kelepek. Itu bisa tuh. Itu bisa ke kami ke rumah miskin kata mah. Boleh maju. Bayangkan sekolah SD tidak kau sih kalau kesehatan bayangkan para malaikat para masukin malaikat Jibril cina kul ngantosan nabi urang ngantosan sumping deui tiang maha suci dina batas Sidratul Muntaha. Subhanallah. Berarti kekejutan yang nyarangan nabi urang boleh tidak ada izin. Bayangkeun we atuh malaikat nu sakitu panglima lalu lalang ka langit. Siapa yang bisa menghalangi malaikat Jibril lalu lalang? Ada enggak? Mau masuk ke surga, aya nu bisa menghalangi malaikat Jibril? Masuk ke neraka, ada yang bisa menghalangi Jibril? Teu aya. Tapi begitu jungjunan melewati Sidratul Muntaha barang deuk kadinya, teu bisa euy. Langsung teu bisa tertutup rapat. Ya, tertutup rapat langsung nu tadina open oge close. Malaikat Jibril gantosan nabi urang tarajo lemet terus gitu ngajajab deui tah kitu katingali agung nanti ketinggali Isra Mi'raj agung nanti kanyahoan kodok ku urang makna yang sesungguhnya daripada Isra Mi'raj kanyahoan teu si orang hakikat makna Isra Mi'raj itu jelas sesuatu yang tidak pernah Allah wujudkan, tidak pernah Allah kondisikan di alam semesta ini, tidak sebelumnya dan tidak setelahnya. Wajar kalau umat junjunan merasa bangga punya Rasul dikondisikan oleh Tuhannya seperti itu. Wajar kalau umatnya menjadi viking nabinya. Wajar kalau umatnya tidak tidur sampai subuh hanya untuk mendengar cerita itu. Wajar. Benar enggak? Itu wajar. Lamun nepi ka jam 11 nawar kudu buru-buru ngeusan teu wajar. Begitu mah ngaranna rajaban si goblok. Muludan si goblok. Geus ablok. Rabbana
nafa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin bi sirri asraril Fatihah. Kasadayana urang Cibaduyut terutama dulur-dulur baraya sobat jeung sararea masyarakat Cibaduyut dan sekitarnya dan para mustami'in, jangan lupa pengajian bulanan jatuh tanggal 3 Mei sekarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isrodi kondisi punya Rabbul Alamin Jibril tu dihirmakan malaikat al-amin para nabi utusan terlibat kejadian Isra Mi'raj pangeran teragung anugerah An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanal barakah kullu man sallallahu alaihi An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanal barakah kullu man sallallahu alaihi. Hakikat Islam Nabi diundang kecintaan Nabi diparin gusti ilmu
Salam